Papasrahan kumaha Allah teh ternyata hese. Hayang pasrah sapasrah-pasrahna kumaha Allah hese. Urang deuk ngarasula bae. Ulah-ulah pasrah nanaon ni, pasrah urusan-urusan rizki bae. Kadang-kadang urang teh can bisa. Seki ge urang ngaji bae. Tapi teu daek bisa, komo nu teu ngaji. Paingan harareudang bae. Harareudang bae. Jelema nu kurang pasrah teh eueuh ketenangan. Mantak hati ma'asoma istimewa di zamana anjeunna jadi panutan.